Minggu Nuanyar Kaliwat, warga Kampung Cikarembi, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat, ngalakonan kegiatan perang tomat buruk anu katelah rempug tarung adu tomat. Eta tradisi teh mangrupa ritual micin sial. Dinamprona, tomat anu dipake lain tomat alus, tapi tomat buruk minangka simbol maledogen sipat goreng anu nyangkaruk dina diri manusia. Mang ratus-ratus warga ngagegekan jalan Kampung Cikarembi, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat, pikeun ngalakonan perang tomat buruk atau anu katelah rempug tarung adu tomat. Eta kegiatan anu disorang poe Minggu beurang teh di pitembean ku iring-iringan penari pikeun mapak prajurit perang tomat. Eta sakumna prajurit anu aup dina perang tomat teh bisa sahawae, tapi kudu diwewegan ku tameng jeung panutup beungeut anu dijieun tina anyaman awi. Surak ambal-ambalan teureun nalika nyaksian mang ratus-ratus atau mang rebu-rebu tomat anu rabeng di baledogen turta kena kasing sahawai anu aya di eta tempat. Pangna kitu lain ukur dua regu anu ragot perang tomat, tapi warga anu lalajo oge milu maledogen tomat ka sawatar arah. Warga nyaksian jadi milu pahibut lantaran ka baledogku tomat. Tomat dina bingsang awi ancokeunin perang tomat lain tomat anu alus tapi anu geus dianggap buruk atau moal kadahar. Inong adat Abah Nanu Muda anu naratas eta kagiatan nembrakeun tradisi perang tomat dikokolakeun minangka simbol miceun mang pirang sifat goreng anu nyangkaruk dina diri warga. Perang tomat ini ada dua hal, pemberdayaan terhadap sumber daya budaya dan alam. Budaya berkaitan di sini ada kegiatan peringatan ngeruat bumi, hajat buruan, dan alam kaitannya dengan tanaman sayur. Tame. Teh, sering teh nonton ini teh perang tomat? Tiap tahun. Tiap tahun. Ini teh dengan adanya perang tomat, bagi warga gimana teh? Hiburan, hiburan. Hiburan masyarakat. Hiburan masyarakat ya. Tapi sering banyak teh tari tomat teh. Hah? Tari tomat banyak. Banyak. Warga miharep ngaliwatan eta kagiatan perang tomat teh pamarentah anu boga wewenang bisa mere panitenan turta bongbolongan ka sakumna patani tomat anu kiwari hasil bumina utamana tomat hargana keur murah. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.